Kadona tega cana, bisa ada adanya aja. La ilaha illallah.
Kamari teu tiasa hadir dina pangaosan jalaran anjeunanana teh dioperasi sampeanana diamputasi berarti mugi-mugi we eta teh nya sing jadi wasilah Bu Teti diangkat darajat ku Allah Taala. Oke, hapunten Pak Haji sareng jamaah teu acan tiasa ngalayat ka Bu Teti, malah ayeuna Bu Teti ngalayat ke urang sadayana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi sing satrasna damang Bu Teti. Mugi sing dipaparin rezeki ku Allah Taala. Anu sa seueur-seueurna. Dulur-dulur sadayana, eta Mang Haji Kakang teh sumping dacan. Dacan aya. Malam Jumaah ayeuna bentrok sareng Masjid Agung Banjaran. Jadwal pangersa pun paman Abuya di Masjid Agung Banjaran. Jadi setiap malam Jumaah ka sore ieu teh. Malam Jumaah pertamanya. Ha. Di ayeuna mah nu rek ka ditu mangga sabada ti dieu beres ka ditu teras ya. Wigan, Pak Haji sengaja ieu teh dilirenkeun malam Jumaah anu pertama ieu walaupun bentrok sareng di Banjaran. Naon margina? Margina itu pangaosan ieu oge pangaosan. Itu riungan ka saya, ieu oge riungan ka saya. Tuh, ulah kieu acuna kete bisi naon bentrok. Itu pengajian, ya pengajian. Jadi kesana teh jigas, pas saing-saing. Ya kupingkeun, ari dina ibadah mah pas saing-saing teh alus. Ya, pas saing-saing teh alus. Apa dina agama oge urang kupingkeun, fastabiqul khairat. Kudu berlomba-lomba dalam kebaikan. Ah. Tuh, lain berarti pas saing-saing siga anu dagang, lain. Siga anu usaha, lain. Ai pangajian mah. Ya papan urang teh butuh bekal amal teh loba. Eh, tah urang teh sing naon? Sing loba. Milari ilmu teh di ditu, ngaji di dieu, ngaji ka kidul, ngaji ka kaler, ngaji ka kulon, ngaji ka wetan, ngaji tu jadi ari ku loba.
kehadiran pengajian mah orang teh bakal loba naon ganjaran. Terus kitu ka ditu urang teh ngaguru ka dieu ngaguru tuh di ditu boga guru di dieu boga guru tangke teh jadi loba naon loba guru engke teh di akhirat teh loba anu nyafaatan amin ka harta sada kare ulah aya bahasa pasaing-saing nya pasaing-saing dina pangajian mah henteu jigah pasaing-saing dina naon dina dagang ha tuh jadi orang kudu bisa ngabedakeun kahartos kahartos nah maksudna ieu diayakeun di dieu tetep ngarah kieu di mana-mana itu caacan mulai kan di sana pangarsa pun paman supingna teh jam 12-an kawenginakeun ya. Nah, urang ayeuna sambil ngantos, mun dekat itu sambil ngantos teh kan tiasa diisi heula. Kunaon? Ku salat, zikir, ku marhaba, tuh ku ngaos salat Idul Adha. Jadi teu aya waktu anu naon? Teu aya waktu anu terbuang, teu aya waktu anu kosong sadayana diisi kunaon? Ku pangawasan. Kahartos? Kahartos teh. Tah. Ayeuna malam Jumaah pertama. Malam Jumaah kedua, malam Jumaah kepayun sabada ngaos urang jarah. Urang naon? Jarah. Kinten-kinten setuju henteu? Sabada ngaos. Jarahna kanu caket jadi tah ka sanes ieu teh. Hayang Abdul Gorib tah kadinya. Hah? Eta teh dihandap tadinya ada orang ngawas kayak orang-orang jarah tadinya nah badai kadinya atau nabi badai ka Mahmud koyong ka Mahmud cok atau kumaha kumaha guyubna guyubna kumaha guyubna ayo Pak Eli ayah ente itu istirahat kan istirahat mun nembe uwi dambak. Anu nyana anu gaduh motor mas standby we di dia nyaranak naon nyaranak motor nu gaduh mobil canak naon canak mobil ta anu gaduh mobil ya ngarah kabarokahan mobilna rizkina canak ka dia pake ngakutan ka ditu ya kamana jarah ka ditu tuh ka Mahmud. Ya orang ya salami ngawasutin di dia tak acan kantor jarah. Ya laras itu. Nah, kumala menurang jarah ke kinten-kinten setuju ente. Cung anu setuju malam Jumaah payun jarah cung so. Anu te setuju kan baik tong cung. Cung. Nah, sahadi dia tanu kersaya ngaturna. Atau saya. Tah gitu orang angkotan ke masalah ieu na artosna urang patungan we. Tuh. Atuh nanti traktir ku Pak Haji. Mana eta teh nu sok anu sok nyewakeun angkot teh saha? Aya. Sabaraha eta teh? Per orang. Per orang. Sabar. Oh, tadi dia kali itu. Coba anu apa? Tadi dia kali itu 25.000 uang uwi. Wah, uwi. Tidak kira apa ya? Tidak. Ah, tinggal badan ten, we. Tinggal badan ten, tah badan sangkot sabar aja. Lempang kan geus ngeus sih lempang. Ada ngobrolnya kudu jeung nu gaduh ngalang salam Jumaah payun jarah ngersakeun jarah ka Makom Mahmud malam Jumaah payun sok ke data jalmina terus gitu tuluy we siapkeun ongkosna ngarah naon urang teh ngarah di ijabah doa apan salah sawiyo syarat di ijabah doa teh kudu
mayunkeun sedekah. Jadi lamun orang hayang doa diijabah teh kudu dipayunkeun heula naon? Sedekah. Kula ari doa hayang diijabah sedekah henteu. Embung. Nah, jadi engke teh doana teh moal diijabah. Hade tinggal. Syarat diijabah doa teh hiji kudu mayunkeun naon? Sedekah. Ieu lamun hayang doa diijabah. Kurang gaduh artos 500.000 geus itu kurang teh peserkeun tuangan, tuangannya kurang dibagikan ke ahli pangaosan. Plus ta tuangan teh lebet kana naon? Kana patuangan jami nu ngaos. Maka salila 40 poe eta kadaharan mangmentakeun hampura ka Gusti Allah keur anu sedekahna. Jadi situangan teh tadi nyarios ngadua ka Gusti Allah. Gusti mugi dihapunten jalmi anu sedekah ieu. Salami 40 dinten dah. Subhanallah. Tulu didoakeun dah. Tah, urang ayeuna gaduh naon bae? Nya disedekahkeun ku urang, maka eta teh jadi wasilah kana diijabah doa urang ku Gusti Allah. Kadua, lamun hayang diijabah doa sing hade kanu jadi indung bapa. Sing hade kasaha? Ka indung bapa. Tuh. Jalama ayeuna ngadoa ka Gusti Allah, meusing jejeritan, meusing ayeuna ceurik getih, tapi manehanana goreng ka indung bapa, manehanana jahat dolim kanu jadi indung bapana, maka doana ku Allah moal didenge. Doana ku Allah moal dikabul. Moal. Lamun manehanana jahat kanu jadi indung bapa. Talam urang hayang doa diijabah teh sing hade urang teh kanu jadi indung bapa, eta teh syarat sah diijabah doa. Katilu hayang diijabah doa teh nyaeta perbaiki kualitas ibadah. Perbaiki kualitas naon? Ibadah. Salat urang teh perbaiki. Kualitasna anu kudu diperbaiki teh lain rakaatna anu ditambah. Yo bakatku hayang naon yo? Hayang diijabah doa nepi ka salat tahor ge 6 rakaat. Lain ditambahan rakaatna. Tapi diperbaiki kualitas sholatna. Nu tadina sholatna malaweng, tah sholatna jadi aya nama naon? Khusu. Nu tadina sholatna teh babacaanana teh teu bener, Fatihahna teh aya nama diajar maca naon? Fatihah nu bener. Teu ngarah kualitas sholat urang teh semakin sae. Nu tadina sholatna teh make kaos oblong, hah? Walaupun jadi mah salat make kaos oblong oge asa nutup aurat teh mun lalaki ieu mah. Ci atur salat teh ulah make kaos oblong. Manya aya urang deuk menghadapi presiden wae bika make batik keurang teh nya, make jas ngaput heula. Sasetel 1 juta. Erek panggih jeung saha? Presiden aya rek panggih jeung pangeran. Make kaos oblong geus sararoek. Sabara ukele. Pantes ente. Perbaiki ya tuh. Tapi sing sarareungi tuh. Tuh ayeuna kopeahna sing aralus. Sampingna nu sararae. Pokona mah kualitas dina ibadah teh kudu ditingkatkeun. Kudu diperbaiki kurang. Nah, jalmi anu memperbaiki kualitas ibadahna ka Gusti Allah Ta'ala, maka engke doana ku Allah bakal dikabul. Kahartos? Berarti tah? Tilu. Nu kaopat, mun hayang diijabah doa, perbaiki rizki nu ku urang dipilari. Ya rizki nu dituang nu dileueut ku urang teh kudu bener-bener rejeki anu halal. Ulah aya rejeki nu haram. Malah nu subhat oge usahakeun ulah nepi ka asup kana beuteu. Nu makruh komo eta. Nu haram mah wah leuwih-leuwih.
Sebab dauhan para ulama, urang ayeuna ngadua ka Gusti Allah tapi bajuna tina ladang haram. Culuy ayeuna kopeah jeung samping nu dipakena tina ladang haram. Wa ma'kaluhu haram, wa masyrabuhu haram, nu didaharna aya nu haram, nu diinumna aya nu haram, nu dipakena aya nu haram. Maka rek ti mana doana dikabul ku Allah. Lamun nu didaharna, nu diinumna, nu dipakena aya rezeki naon? Haram. Cing curik oge ya. Ya Allah, ya Allahan, tapi dina beuteung na teh rezeki naon? Aya sendal batur nya anu teu kungsi di kumaha? Teu dibayar. Atawa urang ngagasob. Ngagasob teh ayeuna make sendal batur. Teu bebeja ka da eta teh paranti nya, urang sok sakitu wae. Lamun haroream eta ka ditu aya sendal nu saha we geura mun dipake. Tah eta teh lamun urang kitu teh gasab ada keun bae dan keke cenah rek wawartos. Teu kaci ari engke mah wawartosna da kuduna oge wawartos mah ti payun lain engke. Kahartos. Jadi wawartos mah lain engke paneuri tapi ti payun. Punten ieu cenah saha abdi namut heula. Tuh, lamun cek nu bogana mah pek pake. Gete urang make we ka mana ka masjid ngadua ka Gusti Allah Taala, doa urang bakal dikabul. Da make sendal. Tuh. Make sendal anu dipikari to kunu bogana. Efek teh urang ayeuna. Aya sendal. Ah. Pake lain urang teh. Ini teh ka mana? Ka masjid. Sisi dulu ya urang teh ngadua, ya Allah. Mugi Gusti ijabah doa abdi. Mesing ayeuna hantem-hanteman 1000 kali nyebut ya Allah, moal dikabul. Eta sendal batur. Nu jadi sabab ngahalangan kana diijabah doa. Kecuali dina tempat-tempat anu ma'lumun ridohu. Naon ma'lumun ridohu? Anu geus eta malah geus 100% lah. Mun teu 100% ge 88% eta mah sigana dikeun jelema teh. Siga urang ayeuna di tempat-tempat umum, di masjid umum, di musala umum, di mall, kan sok aya mukena gitu nya. Sok aya naon teh? Sendal teteh sok disadiakeun teh eta mah dikira-kirakeun ku urang pantesna ieu anu nyadiakeun teh rido. Lamun teu ngomong heula ge rido weh. Da eta mah memang disadiakeun. Kaharta sih teh? Eta mah urang ayeuna gede sangka bahwa ieu 88% nu boga sendalna, nu boga mukenana, nu boga sampingna, nu aya dina eta tempat rido weh. Sabab moal pati-pati diayakeun lamun lain keur pake. Naras teh? Jema dina tempat anu kira-kira teri doon batur lamun dipake ku urang doon manehana teh bakal neangan kitu. Ka mana sanal aing kitu. Tah kitu manehna teh jadi naon? Jadi kukuruntus untungna cek mah teh haram jadah. Sia nu make sanal aing. Nah, nyebut disungkun tadi sumpah kunu naonna? Kunu boga sanalna. Kitu. Tuluy nincak paku. Harta sudah. Tuh, jadi mun hayang diijabah doa teh minimal opat heula. Hiji, kudu ngaheulakeun naon? Sedekah. Rek naon bae sedekah? Rek tuangeun, rek leuteun. Tah, sumping ka pangawasan Pak Haji teh abdi gaduh tuangeun, gaduh leuteun. Ieu teh abdi teh Pak Haji gaduh kawa ieu, gaduh masalah ieu teh abdi teh di kantor. Ieu teh abdi teh nuju kesulitan ieu nyuhunkeun pinuhanna we mugi-mugi sing engal-engal dipaparina jalan keluarna ku Allah Taala tah ieu leuteunana tuangeunana tulang tulu kurang teh niatkeun sedekah tah eta teh matak diijabah doa. Nu kadua diijabah doa teh lamun urang memperbaiki hubungan kanu janten ibu rama. Nu katilu mun hayang diijabah doa teh kudu naon? Perbaiki kualitas ibadah, kualitas ya, lain kuantitas tapi kualitas ibadah. Disae-sae ibadah teh. Nu kaopat naon?
Rezeki nu dituang jeung nu dileueut jeung nu dianggona kudu bener-bener rezeki anu halal. Ulah aya rezeki anu naon? Anu haram. Kahartos da. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allah. Puasa sabar ya. Tengah sebelas. Karena orang tutup ku marhaba. Orang tutup ku mau solawat. Sabada marhaba. Silahkan teraskeun ka Masjid Agung Banjaran. Milari deui elmunya. Milari deui barokah. Tah. Namanya mah canakeun uih mah eta we. Hayang dijabah doa. Eh sabariji. Hiji naon. Kudu ngaheulakeun heula naon. Sedekah dua kudu saya ka ibu nama tilu kudu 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 kaopat rejeki nu dituang nu dileueut nu dianggo kudu bener-bener rejeki anu halal ulah aya rejeki anu naon ya kupingkeun kusadayana ya. Oh, sahina orang naon ena orang salawat marhaba orang ngaradek sadayana naos maulid berjanji dina keterangan diuningakeun dimana-mana diauskeun maulid didinya dihadiranku jungjunan kangjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi anu ngararokok wayahna parareuman rokona anu eta pulang anting caralik heula sadayana teh kaya aya anu pulang anting urang adab sadayana ka Kanjeng Nabi sok anu di laluar anu di ditu di sisi jalan ka lalebet ka dieu tah ka halaman yang urang ngaradeg sadayana. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi ballighhu al-wasila, ya Rabbi khusahu bil-fadila, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi warda ani sahaba, ya Rabbi warda ani sulala, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi warda ani al-mashayikh, ya Rabbi farham والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامي دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي تغشنا بنوري يا ربي حفظك وامانك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واسكننا جنانك يا ربي اجرنا من عذابك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حدنا بالسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي
أصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مودي يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نخدم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه سلم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي عد فتياتي رد العالم يا أهي نمجود والكرم يا رسول Yeah.
Allahumma asir maqasidahu wa yasir umurahum radunya wal akhirah. Allahumma asir maqasidana wa yasir umurana radunya wal akhirah. Allahumma dhubi bidaisirikul asir bina daisir asir alaika yasir. Wa asaluka daisir wal mu'afata fi dini wa dunya wal akhirah. Birahmatika ya alhamar rahimin. Rabbana atina fi dunya sanah wa fil akhirata sanah wa qina adzabannar. Subhanallahi rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati syirmil quran al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kana